Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tos tarunduh ta acan. Abdi mah tos. Lapar henteu. Abdi mah lapar. Mudah-mudahan tunduhna cing jantan ibadah. Laparna cing aya nu ngabagi. Atos. Nah, atuh bet lapar wae nya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi qayyumis samawati wal ardin mudabbiril khalaiqi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli wa sallim wa karim wa barik ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadinil fatihi lima ugliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil adim. La ilaha illallah la mawjuda illallah la ma'buda illallah la matluba illallah la maqsuda illallah. Ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi. A'tini a'tina mahabbataka wa ma'rifatak. Bismillahi tawakkalna ala Allah. La hawla wa la quwata illa billahil aliyil azim. Faqala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Al-ayah sadaqul azim wa sadaqa rasulul karim. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam innama bu'ithu liutamima makarimal ahlaq. Wa qala aydan taraktu fikum amrayni lan tadilu ma tamassaktum bihima kitaballah wa sunnatar rasulillah. Wa qala aydan man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyassir rahimah wa man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyukrim dha'ifah wa man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Al-hadis amma ba'du ayyuhal hadirun rahimakumullah. Terkhusus keluarga besar Masjid Jami Madrasah. Mudah-mudahan masjidna cing makmur, madrasahna cing barokah, jamaahna cing syaroleh syarolehah, haristiqomah kana berjamaah. Kum sadayana warga wargi kampung desa, kecamatan, Kabupaten Garut. Kumaha dararamang sadayana? Nembean patepang sareng pribados. Paingan hararok cai singa bojar kasaatan. Walaupun kita pertama ketemu, semoga ada rasa rindu antara dirimu dan diriku. Dan semoga rindu itu terpatri dalam relung kalbu antara kamu dan aku. Amin atau lain ya. Tah gitu. Kumaha cenah barudak? Eta nu bieu lain Noel. Abdi nu melungsur di Cibiuk Limbangan.
Terus ka dieu, tos di dieu bade ka Kadungora. Tos di Kadungora terus ka Bandung. Teu nanyakeun imah pengumuman. Jadi aya sababaraha tempat deui urang bagi waktu, nu penting mah menang dulur. Ai wajah abdi emang aya mata duitan? Astagfirullahalazim. Itu kakara papangi tapi siga nu darendam heuh. Tong kitu ya. Tapi baik eta. Lain nya da normal atuh. Saur pun guru kade lamun geus bisa ngaji tong beuki kana duit bisi disebut ajengan gelo. Atak abdi mah daripada disebut ajengan gelo, mending biasa we kana duit mah. Matak di dia bisi aya ajengan nu beuki duit eta teh ajengan anu normal. Ajengan beuki duit mah ajengan gelo ngan aya nu leuwih gelo nu ngonang ajengan teu mere duit. Ibu bapak kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Pan ieu oge ngaji teh make da panitia bisa ngayakeun pangajian ieu teh kan make duit da meunang nyewa kabeh perlengkapanana oge. Tenda meunang nyewa, panggung meunang nyewa. Tong disebut meunang nganyuk aja. Meunang nyewa. Sound system meunang nyewa, dai nanangna oge meunang menang nyewa. Emang aku cowok sewaan. Menang nyumbang. Tadi dina sambutan jentre aya nu nyumbang. Halo? Sate acan ngaos, urang sholawatan heula meh barokah. Siap? Sok tuturkeun. Assalamu alayka. Cing kompak. Ya serius atuh ieu ngaji teh. Maksudnya maca salam ka Nabi cing kompak. Lain tuturut dai. Astagfirullahalazim. Berarti dai teh Allahu Akbar. Ya cik abdi oge darendam orang dia mah. Sok sadayana assalamu alayka. Ya Rasulullah. Assalamu alayka. Ya Nabi Allah. Assalamu alayka. Ya Habib Allah. Angkat pandanganna. Cing luhur. Balikeun. Dadah. Serius balikeun aja sok angkat. Lambaikan tangan kita kepada Nabi. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi'a sya'ni wa daraji al-fatayaji ratal alami ya uhailal judi wal ya Rasulullah salamun alaik. Salawat sadayana ya Rafi'a sya'ni wa daraji al-fatayaji ratal alami ya uhailal judi wal kami semua selalu rindu datanglah wahai sang kekasihku, hadirlah dalam mimpi
شاني ودرجي أكفتي جيرة العالمين يا أهيل الجود والكرم يا رسول الله يا رفيع شان أدفت يا جيرة العالمين يا أهيل الجود والكرم اللهم صل وسلم وبارك barokah maca salam sareng sholawat ka Nabi mugia urang cing menangkeun syafaat Nabi. Barokah maca salam jeung sholawat ka Nabi mugia orang dieu cing tiasa jarah ka makam Nabi. Hoyong ka Mekah jeung ka Madinah. Nah hata arindit. Pasti tegaduh niat, tegaduh acis. Acis mah gaduh. Niatna ngomean imah wae jeung meuli motor. Tapi insya Allah orang dia mah bakal ka Makkah. Ya wajahna tuh siga Ka'bah. Harideng aja. Judul pengajian ieu teh judulna naon cenah? Merajut cinta dalam cahaya Rasulullah. Aduh. Meni gaya judulna oge merajut cinta untuk Rasulullah. Berbicara tentang cinta, what is the meaning of love? Apa itu cinta? Cinta cek Imam Malik dina kitab Alfiyah kalbarojina azimi lil amali murawail qalbi qoli lil hiyali. Cinta itu mengerti walaupun tidak dijelaskan. Cinta itu paham walaupun tidak diungkapkan. Karena cinta bukan dari kata puisi dan lagu, tapi cinta adalah pembuktian, perjuangan, pengorbanan dan kesetiaan. Cinta membuat hati kita bahagia, tapi kadang membuat hati terluka. Ketika cinta sudah jatuh, maka jatuhlah cinta itu membuat hati terasa indah. Tapi kalau sudah putus cinta, sakit terasa. Tapi ada yang lebih menyakitkan, sudah putus cinta, masih cinta. Makanya jangan sampai salah mencin. Cinta itu tidak salah, yang salah adalah kita ketika kita mencintai orang yang salah. Apalagi mencintai orang yang tidak mencintai kita. Apalagi mencintai orang yang dicintai orang lain. Itu menyakit. Hakikat cinta adalah pembuktian. Mahabbatul hal aqwami min mahabbatil maqal. Cinta yang dibuktikan itu lebih bermakna daripada hanya sekedar di kata-kata saja. Mata lamun jelema nu ngaku cinta tapi teu dibuktikan, berarti eta mah cintana cinta pal. Cintana cinta monyet atau ningali ka hareup atuh. Cinta yang banyak janji tidak ada bukti. Cinta yang banyak kata-kata tidak ada realita. Itu adalah cinta kepalsu. Contoh, ibu cinta ke bapak tapi ibu tidak melayani bapak. Bapak cinta ke ibu tapi tidak menafkahi ibu. Berarti itu teh cinta yang palsu. Coba ibu cinta teh ke bapak. Cinta lamun si bapak mere. Tah eta nu disebut palsu teh. Ada uang abang disayang, ada uang abang dicekek, lain ditenang hungkul. Berarti ibu-ibu di dieu mah kabeh
GR ku duit. Coba ari bapak cinta teh ka ibu bapak. Mana rarepeh gitu. Si bapak mah bingung rek ngajawab cinta teh. Arek nyebut cinta pamajikan tapi omongan wae. Ari teh nyebut cinta beungeut aya dihareupeun. Barudak. Lain wel kulaan atuh ari kamu. Barudak. Ari cek kamu si mama jeung si bapak saling mencintai henteu? Belum tuh. Mun si mama jeung si bapak tidak saling mencintai nah abet aya kamu atuh. Pan kamu teh itu bukti cinta si mama jeung si bapak. Lu tidak sengaja si eta. Kalepasan majarkeun teh. Gelo keenakan. Ada kamu karena ada cinta si mama jeung si bapak barudak. Da kamu teh keluar dina lingkungan keluarga mama jeung bapak. Liang naon atuh. Moal balik. Rek ka mana atuh? Oh, sok atuh sok. Sugan teh rek naon ngalihkeun kembang euceu. Mindahkeun kembang-kembangna nu diangkat. Ya heueuh atuh potna teh ka bawah. Mindahkeun si bapak teh jeung calanana. Lain awakna hungkul. Atuh awakna hungkul mah calanana teh ka bawah. Hop. Hop. Karek TV mana bete ngaji teh? Karena Cinta. Pan eta judulna merajut cinta atuh. Oh. Ari aku kan dai cinta. Halo? Dangukeun. Cinta itu kudu dibuktikan. Siga ayeuna urang ngabuktikeun cinta ka Nabi. Sok sanajan urang teh tarunduh. Sok sanajan urang teh carape. Sok sanajan urang teh butuh istirahat. Tapi da rumasa cinta ka Nabi teu ngarasa tunduh, teu ngarasa capek, teu kudu istirahat. Jejeng jreng jreng jreng. Cing yakin cinta urang ka Nabi, Nabi bakal ngabalas cinta ka urang. Amin dong. Amin. Naon sababna? Sabab cinta Nabi mah abadi selamanya. Ku Nabi dibalas berupa syafaat. Karena Nabi mah cinta ka urang, cinta yang sejati, cinta yang hakiki. Beda jeung urang, cintana cinta yang penuh dengan materi. Lamun eueuh duit mah moal oh. Cinta siapa? Kenyataan cek abdi oge. Nanyakeun cinta siapa teh ka salaki batur. Mit amit. Mit amit. Boro-boro ka Nabi salaki oge teu dipika cinta. Nah, cinta nak kasalaki batur bapak tak dengekeun. Cinta teh kasalaki sorangan lain kasalaki batur bari huhaha. Kini ku sadar cintaku ini. Halo, apa? Berarti kabeh mah jemaah ti kotok. Pertanyaannya, naon cenah? Bagaimana menjawab tema nu dibikeun ku ieu panitia merajut cinta untuk menggapai cintanya Rasul? Maka yang pertama adalah muliakan para pewaris-pewaris Nabi. Cintai para pewaris-pewaris Nabi. Gitu.
Arek kamanda. Cicing. Ring ngaji teh tempulang anting bisi dicekelan. Ngabuktikeun kacintaan ka Nabi teh ku ngamuliakeun para ulama teh pewaris Kanjeng Nabi. Matak cing balager ka ustad. Aya ustad di dia. Tempatna di dia mah ustad teh. Cing balager muliakeun ustad teh. Da ustad teh butuh dukungan. Ari duit mah pasti butuh. Pan ngaranna ge ustad. Ustad teh singkatan Ustad usaha tara anak deres. Mata krek boga duit di mana data usaha. Da ustad mah duitnya di ATM artos tinu maut. Mata ustad mah nguping nu maut teh atoh. Sabab bakal menang duit. Mata orang dia mun hoyong mere duit ka ustad orang dia kudu loba anu mere. Manyarek mere duit ka ustad kudu aya nu maot heula. Pokoknya ustad teh boga duit teh mun aya nu maot. Tong kitu ka ustad teh. Urangna cing hidang sorangan muliakeun ustad teh. Bere ustad teh. Da ustad teh berehan. Astagfirullahalazim. Komo ustadna begang kurang gij. Allahu akbar. Ustad begang kurang giji mah kudu dibere sumbangan. Susu mah kudu dikenyang. Nyot dikenyat. Astagfirullahaladzim. Ieu mah bilih aya pertarosan Kang Dai kudu kumaha abdi ngabuktikeun kacintaan ka Nabi. Cintai we para pewarisna nyaeta ulama. Beri dukungan para ulama dengan duduk di majelis ilmunya. Cing raresep ngaraji jeung ulama teh. Entong jarauh teuing jeung ajengan bisi kaburu maot. Komo ayeuna loba nu maot bari nongkrong. Nongkeng. Emang ayah di dia nu maot bari nongeng. Geuleuh. Ayeuna teh loba nu maot ngadadak ceuk. Maot teh pan ngadodoho teu mere nyaho. Kamari tingalikeun mari sahak. Maot ngadadak teu ngabejaan ka Ikang Pauji nu jadi salakina. Pan biasana mah dibejaan heula ku gering. Ieu mah teu gering heula bahkan eueuh ka nyeri. Eueuh nu dirasa. Tapi waktuna maot mah maot we geuningan ece. Bahkan ayeuna mah nu hirup oge loba nu ngadadak ngurus nu maot ceuk nu hirup mah. Punya nu hirup ngadadak kilu maot. Matak bisi kaburu maraot cing raresep ngaos atuh cing sopan. Jutaan jelema nu maraot teh hayang ngaraji. Matak mumpung harirup aya pangajian teh inditan tong hararees. Meh loba doa. Ngomong ngajina dina acara muludan, dina acara ngagungkeun Nabi. Lamun ngaji dina acara ngagungkeun Nabi, sok kudu makin rame. Tujuanna ngagungkeun Nabi, ayakeun tuangeun leueuteun. Sok pepuncitan, muncit hayam, muncit domba, kitu aca. Muncit sapi, muncit salaki. Tujuanna nama naon? Hayang menang barokah, hayang menang ganjaran. Tong percuma semua yang kita lakukan dina pengajian niat ngagungkeun Nabi, ganjaran menang, hampura dosa menang. Amin atuh. Amin. Tunduh cenah dai obo we. Lamun ieu mah ngaji teh tunduh obo. Da obona pengajian mah jadi tibra.
Kumaha cenah lamun keur ngaji obot tuluy ngadahdir, dahdirna jadi barokah. Nu ningali tong ngomongan mun bisa maletak. Sabab eta teh geuleuh cari dahdir batu. Bahkan bukan hanya dahdir, kahitut-hitut jalma nu diuk dina pangajian bari niat ngagungeun Nabi, eta hitutna jadi barokah. Matak jalma nu resep ngaji eta jalma gerede hidayah ti Allah Subhanahu wa taala. Bu, Ibu, inilah cinta yang sesungguhnya. Cinta ka Allah jeung ka Nabi teh ku ngararaji. Sabab dina ngaji aya ilmu, ari ilmu teh anu nyambungkeun hate urang jeung Gusti. Man intaqala liyata'alamal ilma gufira lahu qabla ayatua. Cing saning jalma nurek init ka pangajian can ngalengkahkeun sukuna ku Allah geus diampura dosana, dihampura dosana, dihampura man kharaja fi talabul ilmi fa huwa fi sabilillah hatta yarji'a. Cing saning jalma nu kaluar ti imana ngalalabring rek ngaraji eta teh sarua jeung jihad fisabilillah sampekeun manehna balik deui ka imana masing-masing, ka imana masing-masing, ka imana tuh nya. Jalma anu ngararaji mah jihad fisabilillah, dugikeun ka baralik maraot na pangajian surga bagianana. Hoyong surga? Heuh sok maraot ti dieu. Jadi asuka surga teh kudu ngaraji, kudu maot. Ari di dieu aya pangaosan rutinan manawi? Sok seueurna siga kieu tara? Tara. Dari rutinan pengajian mah biasa nu hadirna teh eta deui, eta deui. Nu ngajina eta keneh, eta keneh. Giliran nu ceramahna orang jauh, dararatang si eta mah. Ajangan deket mah anger we diarantapkeun. Kot kagararing bari pareot ajangan lembur mah. Aya nu kitu. Heuh di dieu. Kade tong kitu. Justru ajengan deket nu kudu dibere dukungan. Ramekeun pengajian rutinanana. Da ajengan deket nu bakal ngurus mayit urang teh, betul? Da ajengan jauh mah boro-boro ngurus nyaho ge henteu. Teu kaharti cenah dai ngajina teh obo we. Da ari ngaji mah lain kudu kaharti nu penting mah ganjaran. Amin atuh. Amin. Bu, tujuan ngaji teh lain hayang bisa. Dalam tujuan ngaji hayang bisa engke geus bisa embung kana ngaji teh. Ngaji teh hayang bener, hayang menang ganjaran, hayang menang hampura dosa. Kitu atuh. Amin atuh. Syukur-syukur ta barudak ngararaji barudak. Mana suara barudak? Barudak. Ngararaji oke. Hoyong teh jadi ajengan. Ngajina rada jauh. Masan. Mudah-mudahan barudak urang jara di ajengan, Bu. Ibu hoyong budakna jadi ajengan. Sok hiji-hijieun budak teh jadikeun ajengan. Ngame bisa nulungan kolotna ka surga. Amin atuh. Ngan syaratna jadi ajengan kudu ngaguru, kudu talaki, kudu berhadapan jeung guru. Guruna guru anu sanad ka ilmuanana ka Kanjeng Nabi. Ah maca buku we cenah dai panina buku oge loba kajian ilmu agama. Lamun teu ngaguru mah guruna jurig berarti. Dina Google cenah arah ya cenah ngapalkeun we. Tetep lamun teu talaki ka guru mah teu berhadapan jeung guru mah guruna teh jurig. Mata kudu ngaguru,
ka guru nu sanad ke ilmuanana ka nabi. Ayana di mana? Di pasantren. Matak malah santren barudak oke? Tong sieun ku budug ari mas santren teh. Dadai oge mas santren henteu budug. Tuh teu budug sok pariksa teu percaya mah. Tuh boga budug. Ngan tapakna loba. Tapak-tapak perjuangan. Tenanaon da budug anu mas santren mah budug nanti jadi barorok atuh barokah melebah mana. Suksa budug jadi barokah. Budug mah jadi barorok. Ngan budugna budak nu mas santren cirining budak teh menang ilmu. Semakin loba budug semakin loba gagaro da atel. Moal balik. Ngan budugna budak nu mas santren bakal mawa kolotna asup ka surga. Kolotna bakal asup ka surga gara-gara kubudak. Ya asup ka surga kubudug. Ya teh kumaha ngaji teh atuh. Cing fokus atuh aja ngaji teh. Nya asup ka surga kubudug. Ida mata di mana-mana maut sa ibnu Adam anak cucu Adam in kotoa maka bakal terputus naon amaluhu amala eta anak cucu Adam ila min salasin kecuali tilu nu moal putus naon wae sodaqotun jariyah sodakoh jariyah au ilmun yantafa'u bih ilmu nu manfaat bari diamalkeun au waladun solihun diadulah budak nu soleh bari ngadoakeun eueuh budug ngan tilu nu bakal nyalametkeun mah sedekah jariyah ilmu nu manfaat diamalkeun budak nu saleh bari ngadoakeun eueuh bodoh matak didoakeun saatos urang muludan siga kieu makin semarak pengajian rutinan matak ieu acara dikatakan sukses lain ditingali ku loba jamaah nu datang tapi acara ieu sukses lamun aya perubahan lebih baik lagi. Amin atuh. Nurutinan makin loba. Sok atuh cing kompak. Nurutinan makin. Nu berjamaah makin. Nu ngaraji makin. Tah eta dikatakan gitu. Lanjut. Tuh kakara sakitu geus 50 menit. Capek teu? Nah ente atuh da dariuk bari hoae. Sajam deui siap? 2 jam deui? 3 jam deui? Sok cekek da ina ku sararea. Rek sajam rek 2 jam anger amplop geus dirapet. Bercanda. Alhamdulillah abi mah resep amplop nu penting mah ikhlasna. Justru ka dieu rek neangan amal amplop. Nah menik gitu-gitu teuing. Masih semangat? Tepuk semangat. Kurang kompak atuh nini ayo. Nini jangan pura-pura. Padahal nini teh apa ada sok nganterkeun incuna ka PAUD. Padahal mah keur usum ceu. Nu nganterkeun KTK teh da lain indungna tapi ninina. Da indungna mah gawe. Ninina arasup ka kelas nyaranyi balonku ada 5 jeung incuna. Pelebah balon hijau meledak, incu nu atoh nini nu reuwas. Pan kade nini bisi incu kahausan tong wani-wani disusuan ku sorangan. Bisi karacunan heuh. Sabab tos kadaluarsa. Naonna? Umurna susuna. Emang ayaan keneh kitu. Heup. Lain jeung si nini nah jadi ngomongkeun urang. Hamburan ini bercanda. Justru abi bunga bahagia loba nini nu semangat karena pengajian. Di saat nu ngarora tara ngaraji tapi nini semangat karena pengajian. Hidup nini. Hidup nini.
Hidup ini. Nih semakin di depan. Tenang nih ya sok sanajan kulit lepet untuk beak buuk bodas. Nu penting ada semangat untuk ngaji. Ngan kade pemuda-pemuda nu aya di kampung ieu satepayuna kaparawan tong beuki kan ini nih. Allahu Akbar. Aya pemuda? Aya. Kade hati-hati neangan pipa majikan. Ya. Heeh. Pan kamari aya babaturan abdi. Ku abdi dicarekan. Nah didinya bet kawin jeung nini siga eueuh wae parawan. Dai bae nu penting mah beungar. Tuluy enterek naon? Rek ngadagoan maot na we cenah. Geus maot papan hartana jang urang. Gelo. Pek teh pabisan malam pertama ngadon manehna nu maot. Dipariksa ku dokter ternyata karacunan susu kadaluarsa. Ibu bapak kaum muslimin. Aduh. Hup. Nu kadua ngabuktikeun kacintaan ka Nabi bukan hanya ku ngamuliakeun para pewaris Nabi tapi urang kudu resep maca sholawat ka Kanjeng Nabi. Man ahaba kasarodikro cing saning jalma anu cinta kana sesuatu maka eta jalma sering nyebutkeun naon nu dipika cintana. Matak lamun urang cinta ka Nabi seringkeun nyebut nami Nabi ku maca sholawat. Di mana wae urang ayana, ka mana wae urang inditna, naon wae nu ku urang dilakonan, barengan aktivitas teh ku sholawatan. Ngumbah wadah sholawatan, nyese baju sholawatan, ngisikan beas sholawatan, ngasuh budak sholawatan, nyusuan budak sholawatan, nyusuan bapana. Astagfirullahaladzim. Ibu osok ngasuh budak bari sholawatan. Sok ngasuh budak teh ku sholawat meh budakna soleh nya sholatullah salamullah bari ngais teh lain ieu mah anak saha pan eta teh anak urang kade tong jadi kolot anu hilang ingatan kadang kolot teh sok lelebayan geuningannya ngasuh budak teh anak raja nyaho anak tukang grab ku sholawat teh ceu ngasuh budak ngasuh incu komo nu keur nyusuan mah nyusuan budak teh bari sholawatan tong jempe naon sababna sabab ci susu nu dikenyot ku eta budak bari indungna sholawatan dibalas ku Allah 70 barokah eta teh kakar dikenyot ku budakna komo lamun ku budak nu lainna nah bapana ngilu ngenyot kumaha ieu teh ngaji teh kieu. Lamun indungna keur nyusuan budak bari maca sholawat nyusuanana budak keur nyusu salakina kudu ngilu sholawatan. Lamun salakina ngilu nyusu atuh jeung budak ge parebut. Bukan berarti ku Allah dibere dua jadi hiji sewang. Kade dibere dua teh bisi ieu beak aya nu ieu kitu lain hiji sewang. Di mana atuh letak harga diri seorang bapak kot kaperebut jeung budak? Kade bapak tong kitu bapak. Kecuali bapana nu kurang giji. Salaki kurang giji mah kudu dibere suatu kebaikan yang bisa membawa kesehatan. Allahu Akbar. Itu bagi beting itu bagi garelo nya. Ibu. Si resep maca sholawatnya. Sabab sholawat teh mata ngajarikeun urang jauh dina sagala musibah. Pan ayeuna teh urang teh keur usum musibah. Nya. Keur usum musibah urang teh Bu. Bahkan cek BMKG Badan Meteorologi eta cek Badan Meteorologi dan Geofisika
urang teh bakal kedatangan megatrust, gempa bumi anu paling gede. Tapi lamun urang resep maca sholawat, insya Allah moal kejadian eta musibah. Cing yakin maca sholawatna sholawat mubrom. Arapal teh sholawat mubrom. Sok tuh 2 3. Eta mah lagu atuh. Lain sholawat. Salah deui mugrom. Sholawat mubrom. Sok tuturkeun. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi Sayyidina Muhammad wa dafa'ana minal bala'il mubram innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma ya Allah sholli muga maparinan rahmat Gusti Allah ala Sayyidina ka Gusti urang sadayana Muhammadin tegasna Nabi Muhammad wa ala alihi jeung ka kulawargina Kanjeng Nabi Muhammad wa dafa'ana jauhkeun abdi sadaya ya Allah minal bala'il mubram dina sagala musibah nu tos ditangtukeun ku Gusti innaka sa'nyana Gusti ala kulli syai'in qadir maha kawasa dina sagala perkara. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad wa dafa'anna minal bala'il mubram innaka ala kulli syai'in qadir. Sok tuh 2 3. Halus mimitina maka dieuna wa dafa'anna minal bala'il mubram innaka ala kulli syai'in qadir wa dafa'anna minal bala'il mubram innaka ala kulli syai'in qadir. Tuh 2 3. Kot kapabolit kitu maraca. Sok sasarangan. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad wa dafa'anna minal bala'il mubram innaka ala kulli syai'in qadir. Apalkeun amalkeun mangga nyangakeun nampi kitu eta sholawat supaya jauh dina musib. Lamun sholawat supaya jauh dina penyakit macana sholawat sifa sholawat tibil qulub. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammadin tibil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa sifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi
ala sayyidina Muhammadin tibil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abadani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Eta sholawat tibil qulub atau nabi sholawat sipa nu mata ngajadikeun urang jauh dina panyak. Lamun hoyong jauh dina neraka sholawatna sholawat nariyah. Allahumma sholli sholatan kamilatan wa salim salaman taman ala sayyidina Muhammadin allati tanhalu bil uqadu wa tanfariju bil qurabu wa tuqda bil hawaiju wa tunalu bi ragaibu wa husnul khawatimi wa yustasqal ghamamu biwajil karim wa la alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi adadi kulli maklumillah. Harapan eta sok diamalkeun tara amalkeun keur masak. Allahumma sholli sholatan kamilatan wa salim salaman taman ala sayyidina Muhammadin laditan alubil uqadwata fariju bil qurbuwatuk. Insyaallah masak bari sholawatan tutung pasakana. Panjang teuing cerenai sholawatan teh aya nu pondok aya sholawat Jibril sallallahu ala Muhammad tah eta pondok sok sanajan pondok tapi padilahna gede sok tuturkeun hadisna man sholat cing sahaning jalma nu maca sholawat alaya ka kanjeng Nabi asron 10 kali ida asbaha di waktu subuh wa asron jeung 10 kali ida amsa di waktu sore amanahullahu ta'ala menepabolit gitu amanahullahu ta'ala maka Allah bakal merek kasalamatan ka eta jalma minal fajail akbar dina rasa kasieun anu paling gede yaumal qiyamati dina engke poe kiamat wa kana ma'al ladina jeung Allah bakal ngarumpulkeun ka jalma nu sok maraca sholawat 10 kali di waktu subuh jeung sore oh panjang teuing jeung Allah bakal ngarumpulkeun ka jalma nu sok maraca sholawat 10 kali di waktu subuh jeung sore ma'an nabiyin ngarumpul jeung para nabi wasuhada jeung para suhada wasolihin jeung jalma-jalma nu saroleh. Alhamdulillah. Jadi lamun maca sholawat sabaraha kali dina waktu ajang waktu ku Allah bakal disalamat dicabut rasa kasieuna dina poe kiam dikumpulkeun jeung para nabi
jeung para suhad jeung jalma nu sarol. Alhamdulillah. Naon sababna ibu-ibu? Sabab di akhirat urang teh bakal ngarumpul jeung jalma-jalma nu dipika cinta ku urang di alam lamun di alam dunia cinta ka ulama, di akhirat bakal ngumpul jeung ulama. Ulama bisa mere syafaat ka urang. Amin atuh. Lamun di alam dunia cinta ka nabi resep sholawatan, ngumpulna jeung nabi. Nabi bakal ngarahkeun urang ka surga. Lamun cintana ka Ayu Ting Ting resep dangdutan, di akhirat bakal ngumpulna jeung Ayu Ting Ting. Mending ngumpul jeung nabi, mending ngumpul jeung Ayu Ting Ting. Jeung nabi, da Ayu Ting Ting mah moal bisa ngarahkeun ka surga. Ayu Ting Ting mana surga? Boro-boro nunjukkeun surga neangan alamat oge teu kapanggih. Mata kurang cingna resep sholawatan lain dangdutan. Cingna resep sholawatan. Orang di mana resepna? Astagfirullahalazim. Sholawat teh eta teh bentuk cinta ka Kanjeng Nabi. Merajut cinta kita kepada Nabi dengan bersolawat. Insya sok solawatan ya. Salaki teu mere duit tong dicarekan solawatan beungeutna. Cek salaki teh mama amura bapak keur teu boga duit moal bisa mere ayeuna mah sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi. Insyaallah salaki teh nyiduhan. Bapak tah si mama COD-an wae cek out wae kana lajada jeung Shopee teh keur kaasupan jurig. Buru-buru banget tak usapku sholawat. Insyaallah paket mah anger we datang. Pemuda tah hayang boga kabogoh anu geulis anu solehah nya anu pinter nya maca sholawat 1000 kali pemuda. Pemudi hayang menangkeun salaki ajengan kasep beunghar nyaah deui maca sholawat 2000 kali. Lamun teu meunang wae tambahan sholawatna. Lamun teu meunang keneh ngaca. Bertanyalah kepada cermin karena cermin tak pernah berdusta. Kaca na orang betul menang kabogoh wae padahal sholawatan tuluy paling kaca ngajawab lain sholawat nu salah beungeut teu bermasalah. Bu, sholawat mah hiji tujuanana ngagungkeun nabi. Naon cenah? Ngagungkeun nabi. Mata lamun urang niat ngagungkeun nabi dengan bersolawat maka Allah bakal ngagungkeun urang seperti Allah ngagungkeun nabi. Amin atuh. Kade da urang oge salat lamun teu make sholawat mah moal sah salatna. Pan di antara rukun salat nu 17 teh salah satuna naon? Sholawat. Bahkan dina kitab Johir Tauhid dikatakan doa bakal dikabul ku Allah jeung gancang dikabulna lamun eta ngadoa dimimitian ku maca sholawat. Mata ka doa teh maca sholawat lah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Ya Allah lunaskeun hutang abdi. Ya Allah lunaskeun hutang abdi. Insyaallah lunas satu. Da abdi oge nyieun pasantren. Ayeuna teh nya keur nyieun pasantren abdi teh boga hutang 300 juta ka material teh. Maca sholawat teh tuluy. Alhamdulillah. Aya nu pangmayarkeun. Tuh, eta teh barokah sholawat. Matak cing yakin ieu. Halo? Aya di dieu nu boga hutang ka Bang Emok. Di mana diukna? Kade Kabupaten Garut teh eta teh keur darurat Bang Emok. Nasabah terbesar teh nya eta ibu-ibu. Bahkan ibu-ibu ayeuna mah lamun ngahutang teh tara bebija ka salaki. Giliran mayar mah anger ku duit atuh maya ku salaki tuh da teu areling atuh. Maya salaki dipake mayar hutang. Mending mun salaki teh kasep imanya hideung bari petot. Boga hutang insyaallah ku barokah ngagungkeun nabi lunas tah. Cing yakin ece keur gering maca sholawat, keur boga kabingung kana langsa maca sholawat, insyaallah diberi jalan keluar nu barokah. Amin ya Allah ya Rabbal. Gitu. Allahu Akbar, usah jam setengah. Oh ya usah.
dua panggung deui ah. Tak ieu ya abdi rek ngabagikeun cai sholawat bade moal. Hoyong. Tak ieu teh cai azimat. Lamun ibu bapak areueut ieu insyaallah moal haus. Ieu teh cai sholawat ibu, cai anu disolawatan ku barudak santri ngan ieu teh make mesin supaya jadi cai anu luar. Make mesin alkali. Jadi lamun ibu areueut ieu insyaallah daramang karena air alkali azimat ini bukan hanya mengatasi haus tapi menyehatkan dan mengobati berbagai penyakit. Karena ieu cai teh ngandung antioksidan yang mampu mendetoksifikasi racun jeung penyakit nu aya dina awak urang sehingga upami eueut ieu engke racun jeung penyakit teh kalaluar lewat urin, lewat BAB, lewat keringat, calager we harampang we amin atuh. Ya manfaatna satu membuang racun dalam tubuh. Dina awak urang teh aya racun ibu-ibu dari makanan dan minuman. Makan minum nu amis-amis numpuk racun jadi we penyakit namina diabetes. Lamun ka seueuran ting tuang nu guri-guri tah numpuk racun jadi we koles. Seueur ting tuang nu lada-lada tah eta teh kana lambung jeung kana usus. Tah ibu-ibu kade ari tuang teh tong lada-lada teuing. Baso lada, ceblak lada, kot kajerbleh geuningan bibir teh. Kitu dah awewe mah resepna nu lada-lada. Kenapa wanita suka yang pedas-pedas? Karena wanita lebih baik sakit perut daripada sakit hati dibohongi oleh lelaki. Betul tidak wanita? Aduh, coba mending nyeri beuteung mending nyeri hati. Mending cager atuh kamalawe. Wanita itu kadang dibohongi tapi kadang juga suka membohongi. Wanita kadang bisa datang bulan tapi dia juga bisa datang kemudian menghilang dan meninggalkan. Manfaat air alkali berikutnya melawan infeksi. Infeksi itu masuk kuman jeung virus kana awak nu ngajadikeun urang gering. Memperbaiki organ tubuh yang rusak. Tah bisi ibu bapak organ tubuhna paburisa teu pararuguh dirapihkeun ku air ieu. Menyehatkan jantung dan aliran darah. Tah ibu-ibu garu jantung oh itu mah maot atuh. Menyehatkan kulit, wajah dan mata. Mengatasi berbagai masalah kulit di wajah seperti jerawat, balas bogo, kokoloteun, lepet, karijut, kusam, cedem, geneuk. Tuh berarti cocok yang nini-nini ya. Nini-nini apabila tamas pakai air ini atau minum pakai air azimat ini, maka nini akan cangker kembali ya. Nini akan apa ya namanya ya? Enggak bisa muda karena sudah nini mah anger we bakal nini. Berarti akan bertahan ke nini-niniannya ya. Tidak akan terlalu nini banget. Mencegah sakit sendi, tak apalagi nyeri awak. Memperbaiki gangguan kesuburan, memperlancar sistem pencernaan, mengobati kanker dan tumor, menormalkan kerja kelenjar dan hormon, mengobati stroke, asam urat, ginjal, liver, diabetes, asma, gula darah, darah kental, menambah tenaga. Wah seueur pisan ieu manfaatna. Hoyong. Jariahan 20.000. Jangan masjid ieu teh abi teh butuh du. Bener eta bener. Pidoana enjing abdi bade peletakan batu pertama ngabangun masjid, mudah-mudahan cing salamet, cing barokah, rezekina tuluy ngalir. Amin atuh. Anu bade berbagi, anu bade beramal jariah ka masjid abdi, mangga peser ieu cai niat jariah, entong niat meser. Sabab niat meser mah awis. Cai alkali teh sekitar 200.000 di Garut mah. Upami air jam-jam 400.000. Tah ieu teh sami pH-na sareng air jam-jam. Tah, matak niatna kedah jariah. Karena ini mah tidak diperjualbelikan, matak murah. Ya, ieu mah khusus kanggo kalangan jamaah saja. 20.000 na jadi jariah, caina jadi obat. Amin atuh. Itu cai sagalon ibu diperut, disaring make mesin. Tah anu asup nama ka dieu nu bersihna, anu kotor nama keluar, dibuang. Tah berarti kalau diminum itu membersihkan. Alhamdulillah. Sok ibu hamil ieu sae ke budakna bakal bodas. Sok sanajan indung bapana hideung sok cobaan. Nya nu hoyong mangga niat jariahnya insya dina ieu botol aya nomor teleponan bilih bade masantrenkeun budak di pasantren dai
di Pondok Pesantren Azimat Dai Indonesia sok kantun di kontak nomor telepona sakantenan bilih bade umroh sareng dai di PT Azimat Dai Internasional kantun di kontak nomor telepon aya dina eta botol. Urang sambil sholawatan siap sholawatan. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi wa sahbihi. رقت عيناي شوقا وللطيبة ضربة عشقا فأتيت إلى بيبي فهدأ القلب ورفقا صلي على محمد السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله يا رسول الله قلب بالأمك تعلم وبغريرة تعلم يبقي يسأل خالقه فأتاه الوحي فأشرف اقرأ اقرأ يا محمد السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله يا رسول الله يا طيبا تزيدك الصبا لرسول الله محبا برولة سكنت روحي وجوار الهادي محمد يا طيبا تزيدك الصبا لرسول الله محبا برولة سكنت روحي وجوار الهادي محمد السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله يا رسول الله رحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن اسرع صدري قرآن املأ قلبي قرآن واصلح حياتي قرآن رحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن اسرع صدري قرآن املأ قلبي قرآن واصلح حياتي قرآن يا أيها النبي والكوكب دري يا أيها النبي والكوكب دري أنت إمام الحضرة سلطان الغيب أنت إمام الحضرة سلطان الغيب يا أيها النبي الله والكوكب دري الله يا أيها النبي والكوكب دري أنت إمام العذراء سلطان الغيب أنت العذراء سلطان الغيب
Muhammadin tibil qulubi. Ya Allah ya Rabbana. Terus sehatkan lahir batin abdi sadaya ya Allah. Panjangkan usaha abdi sadaya ya Allah. Husnul khotimahkan maut abdi sadaya ya Allah. Jauhkan abdi sadaya dari segala musibah. Sekali deui Allah. Ya Allah. Jauhkan abdi sadaya dari segala penyakit. Jauhkan abdi sadaya dari segala musibah. Jauhkan abdi sadaya dari segala fitnah. Jauhkan abdi sadaya tina hal-hal anu matak ngarugikeun, ngamadarakeun, macelakakeun. Selamatkan abdi sadaya ya Allah. Selamatkan di dunia, selamatkan di akhirat ya Allah. Wassabi wa sallim wa ala wassabi al-Fatihah. Amin amin ya Allah ya Rabbal. Mugia caina cincan terlando yang ngabarokahkeun. Tekeng dicampur sareng cai biasanya sabab eta mah ngabersihan. Ibu-ibu pangmasihankeun anu satruknya insyaallah da ramah. Amin atuh. Beli aya anu lumpuh anu satruk. Ibu-ibu abdi bade angkat ka Kadungora teras mereka Bandung. Pedoana cing salamet, cing sehat. Nek tos dia cekap sajam setengah, mudah-mudahan cing aya manfaatna. Panitia abdi bade lajeng ya, bade langsung moal tiasa kabumi ulah. Hatur nuhun wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.